Selamat datang di episode 49. Selamat menyaksikan. Pertama bercanda. Bercanda gola. Lihat, mam. Lihat, lihat. Ngalian etan halus. Et. Awo dong. Ayo dong sama. Ayo orang. Aku lelah. Aduh, itu mana bekok gede. Ini kegeser, keset soalnya. Bujur mana? Bang Ajung ikut. Hei, si Ojak. Mana si Ojak? Tuh, tuh. Ci. Pura-pura tidur. Ayo, ya. Bisa. Ya. Nolanya si Ojak nolanya ngwai. Lu parkir nanjak eh. Ke diri. Pura-pura sare. Pura-pura molor. Pura-pura molor. Pura-pura molor. Pura-pura molor. Orang datang teh. Ya orang oge. Sakit dong Jak, sakit. Sakit-sakit. Yang surat sakit mas. Pukul. Masih mending orang pura-pura sare. Nahan mana nolanya ngwai ke diri. Nyong nang urang mana lanyong teh reman. Balik deui mah. Itu kecunguk. Kamu enggak dibangunin. Oh, kasihan itu ah kalau enggak dihudangin mati dia. Kecunguk gue tuh. Orang datang teh pura-pura sare. Ojak, kamu jam segini baru pulang? Sore udah sore enggak biasanya. Ya. Oh, senang ya. Biasanya lagi angkatan 7-8. 7-8. Angkat jam 7 balik jam 8. Nah, kan yang ngawal ini mah ya praktek. Wih, itu keren Cina, Pak. Bagus dong. Nah, itu mah ini orang minta. Udah sore aja. Ini Mayana? Tuh dari Mang Ajum. Dari Mang Ajum? Benar. Nah, dari Mang Ajum. Kita teh mau. Benar. Kira Mang Ajum main kaleci. Tadi, biasanya oge eta melak sampe, ngajakan kebon. Ya kembah ya si Jak. Nyangun ya. Tadi mah main di asuh ku Syahasan. Kita lihat teu. Teu di asuh ku Syahasan. Di aisnya dikitu-kitu aja. Satu gila. Itu ah orang yang main dulu. Udah sore Jak sekarang mah. Jak. Tadi eh si Wat. Si Rope di mana? Di pas orang ulin ieu. Di itu tadi kira main kaji. Udah maneh mah yok lain ngabejaan rek ning si Wati teh. Datunya si Wati are ka dinya. Atuh penting keur ngaji Jak bakal si Lope isukan. Atuh urang teh moal ieu. Balik isuk keneh. Moal balik sore kieu. Nya emang urang teh nyahonya teh. Kita kan enggak tahu. Nah hayang ning si Lope. Nya. Os ai si Lope mah. Rame nya. Main teh si Lope na. Enggak. Jak. Si Wawan. Ngomong kasih mati ping kan ping bah iya ping mah lain babi ini disebut babi sih mati bukan maksudnya bukan itu bukan itu maksudnya lain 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 maksud lawan teh lain jadi kieu yo Jak kieu yo gimana kieu mana lain kitu bikin ate lain kitu jadikan Kiwati teh pig mana kan Bagong tah jadi pig jeung Bagong teh cocok lamun ieu teh jadi mun ceuk urang mah Kiwati pig mana Bagong mun dijikeun alus kan mana mah Bagong itu kan Bagong eurip, Bagong sawah, Bagong hutan, Bagong naon, balong, Bagong urusan perbagongan mah maneh. Gitu aja. Urang naon, urang naon? Nya Bagong panjang pik. Aduh, duit ke orang Bagong ya. Cepengan dulu. Cepengan. Cepengan dulu. Albayina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ya bumi lagi. Orang Bagong tadi. Cekebuk. Ah.
cicing apa lu? Jep. Kopi kan? Lamun keur ngaos, tong sokal ka hareureuy. Hareureuy warek beureuh rumah bisa na. Kupingkeun. Upami utep nu jadi wuruk kupingkeun. Kade. Komo nepi ka gelut kitu nya. Pan teu kenging tetehnya papaseaan. Komo urang lamun leuwih ti 3 poe hukumna umat muslim itu nya tim muslim teu kenging papasean 3 poe teu patanya 3 poe teu patarema leungeun 3 poe hukumna haram nya bakal putus nya agama Islamna nya sabi nu hari wae mimitianana oh sok ojang kaun cing tuy mah mana ujang tong patuduh-tuduh nya itu kenging nya. Cek kolot baheula mah pasea teh bakal pajauh huma. Naonna teh pajauh huma teh pajauh huma teh duanana, nu hiji ka kaler, nu hiji ka kidul. Tah nu antukna urang bakal masuk ka neraka. Tah ku sakituna ayeuna sok minta dihampura. Sok anu ngarasa heureuy. Minta dihampura teh ene kene. Mareng, gua masuk neraka. Itu salim mana? Mana ya? Kau lagi kuriya. Hampur. Kaki tu, saya dihampurat. Maharuroi banyak. Kade, ya. Kek karup na, ulah ya karuroi ker dina waktu ngaji, ya. Kos, ok teruskan. Rencana bagian istri. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Iya, terima kasih. Terima kasih. Satrio, Satrio dari Jawa nih. Tegal ya. Baju Riven. Nyong dae lah. Hujan sekolah nage. Yang geus jangkang sekolah hujan gede. Kita bawa pali ke bawa hujan gede. Tong sekolah atas hujan sampai atuh. Mulai kitu teh sekolah mah. Dan ai guru geuna maklum meureunna si Rapu geus hujan ageung. Mulai batu di sekolah nage. Satulah. Dah hujan ageung teu kedah mangkat sakola dinten ieu mah heulana. Nya. Teu kedah mangkat sakola lah, dah hujan ageung bisi gering. Iya, Pak. Jadi apa kan kumaha? Urang sakola. Nya, tos atuh bade mangkat mah. Tuh angon duduk kuy bapak tuh di dapur tuh. Lumayan keur ieu ulah kahujanan teuing. Daripada kering gitu. Tapi agung ogenya Pak itu hujan di luar tiap menjerit kumahanya. Tuh itu. Kumah hujan lah gitu mah. Asap ya tuh. Ya, nomor apa? Ah,
Cis. Wah. Masuk. Itu siapa namanya tuh? Itu udah hujan gede. Jalan yuk. Mantap tuh sekolah lagi kurang. Udah hujan gede. Ya hadi. Cari ikan nih bapak kurang. Yang mana mana? Terang. Terang. Gimana nih tanggung jawab sih ya? So kayu. Hilang aja bapak orang sarin. Oh gila tuh, begini gitu. Sia, orang sama kali. Kamar mandi. Gila sih, tunggu nih dia. Agak. Bukan, mumpung gede kan hujan lah. Ya tuh. Maraneh pernah tuh isuk-isuk arek mangkat sakola tuluy hujan gede. Cek indung maneh teh. Geus teu kudu sakola keur maneh ato-ato dipanginkeun emi. Ngadahar emi selera rakyat top ramen jeung sakura jeung odol. Nah, make jeung odol. Ramenya serodotan umpatan lapar ya tapi sedang masak tuh sama orang macam baru bisa berapa sakit berapa bisa berapa bisa langsung ya enggak
Bisa mau kemana kau sakna? Teh. Hmm? Ya, astagfirullahaladzim, ya ampun, ya budak cici berukan wae. Ya gara ibak aja lah, bisa asup angin, Jang. Hei ibak ya, biar aku kudu dimandian ku bapak mah. Ya, hey. Pak. Ampun ya budak ya. Duh. Allah, anggarnya ya bangor nama. Gimana cari kandung? Ayo yuk. Mandi bareng. Ayo tuh. Masuk. Jak, orang tadi carikan kuat orang tadi, Jak. Gara-gara kemari pesulin termur maneh. Motor kalau makin parah, Jak. Kebengkelkan kurang tuh motor tuh. Apa nangis? Diberi duit, bapak nasi aruh. Digantian oge mana pan kamari ka ditu. Kumaha? Urang di beneran ku bapa nasi arul teh nya. Engke secekai teh. Jadi nu rusakna teh. Naon teh? Sebleker ujung ban gitu. Itu kumaha ayeuna? Jadi ayeuna teh di bengkel motor teh nek kicokot, tebuka duit. Karunya si Edi. Emang hebatan di bengkel aja? Duh, berasi kamar teh 12. Kurang apa kumaha? Kurang nate 12.500 ya. Kening gede kan? Nyata. Yur. Kurang masukan teh 2.000, 3.000. Loba rusak nage. Harup. Yang seorang balik lama. Kemana sore kayak lemur orang? Hayu. Tempat biasa. Nah. Kurang ikan tempat ke, biasa. Nung kereta di kebunnya. Ya. Lempang. Lempang ke jemaahnya tuh. Kurang baik tidak tapi asa. Jangan menurut. Mamal nepa ari mane burik mah kulit garing ta dampal telaan retak ta rorombeheun ta suku ta kengkeungan bau mah mana rendet menina aya tuh yok ge lila yok mah wejeun jendolan nya git atuh bae mane urang kita buka-buka mane buduk mane mah bebe jawa mane ge bebe jawa. Yang sudah ayo mana teh heula. Kudu kubitih. Yok. Tong nudut. Yok. Uli ayo. Eh sok yok ka dina yok. Kayak omongan euy. Tong tutul. Urang eta. Balikan deui ya. Hatu cenah yang lain geleci. Sok we kela urang aya obrolan lain si Oyok. Yok maning lana yok. Heuh ke heula. Yok. Lonjak. Tadi bawaan orang lagi, euy. Lagi naon? Anu motorna rusak ku si Arul teh ya. Har, apaan geus dibayar ku eta bapana si Arul. Yok. Yok. Heuh ke heula tuh gandeng. Ya kae milon mah. Sok we main heula. Puguh kurang sana ka bengkelna. Kamari kan dibenerkeun ku bapana si Arul cenah. Mata mah rusak. Bana jadi kararempes. Nya heueuh deh di etaan, dicobaan, didiukan. Menarik ka dieu bobotan urang nang ke sore. Kedeung deui meureunan.
Naon ka jadi we? Urang moal keburu sore udah di ditu ngadaguanna gitu di kebon itu. Ya. Kadinya, kalau urang kadinya. Cintoi mah make isim. Mar, Wati nyuwunkeun di hapunten. Mar, Wati nyuwunkeun di hapunten ya ku Emar. Emar ge bade nyuwunkeun hapunten ka Wati. Makan dinya Emar. Itu Wati di ditu. Tewati. Tetep najinan. Handa mah saung. Aye Tewati jeung Temar. Mari ka mana? Ke Amal. Ning ka mana tapi? Utep. Ngiringan atuh. Hayo atuh. Beu teh bae batuna. Pas ya. Setelah dipas lah. Akhir kena 1000. Iya, 1500. Jadi kurang 1500. Kurang 1500 deui.
Kebalik bener teng hitung naah. Bener. Kebalik mana mana. Lu wiogi tadi ya. Orang ngareng yang hiji. Bisa ngitung tuh mana? Bisa. Emang mana? Terasuk sekolah jadi tuh bisa ngitung. Emang mana sekolah? Tara. Tadi dia mama. Dia mama bawa yang baru. Tak buru. Kurang 1500. Loba. Cici dua tiro empat lima. 500. Loba di. Sama nyebu. Coba. 11.500 nya kurang 500 eta weh teh 500 tadi. Ya. Pas 12.500 nya. Maneh. Keuntungan urang. Aya antaina teh, aya antaina mah di bumi. Bangker lagi bumi. Ih urang. Ka mana tuh ulin aja. Urang camasakeun itu gegeberna. Nah, bemper. Dia bemper tenan. Dibawa ke dia. Itu ya mah halus. Saya baru kan. Ayo dah, bro. Ayo buru-buru. Mas, ayo langsung ya. Ayo dah, bro. Bila tuh. Ya. Ayo. Ayo tuh, ya kain. Naon. Ya kayu. Kayu. Mau nuhun lah, Kak, orang. Ayo nuhun, Jack. Mesti gantian lo. Tuh, Jack. Ayo. Ya, kelah dah gue nge balik. Kayu tuh, nggak ada gue bintang. Ayo Jak. Nantep. Nah, ceng cilengan ayam utep. Terus tekan awukul. Eta mah ke ucing berendap. Hah? Wow. Tiraha aya ucing ngadahar ceng cilengan. Itu sudahnya. Pokoknya sampai jumpa di episode berikutnya.